Duh euy. Karasa lagi ieu. Adem ngeunaheun angin ieu. Panas, adem Isi sawah anjir. Nah, nama ieu teh euy. Molor. Lain. Nah. Ngadaogan teh. Pak Odeg, eh Pak Odeg, Pak Edog. Heeh. Eueuh datang ngadaogan. Dah ieu kita. Jadi tua. Heeh. Ye. Urang juga ieu. Jarawa apa? Naon sok? Di juru, Juru. Leutik. Tah. Tapi teu atuh. Nah, Di juru leutik tapi teu atuh. Goding. Lain. Cile. Heeh. Jago euy. Cile. Yo, urang boga deui yo. Awak dina sirah, suku dina sirah, sato naon tah? Kutu. Anjing jago. Jago. Anehan sia. Nah, iklan naon anu sok aya hurufna? Naonnya? Iklan. Iklan euy lieur aing mah euy. Iklan ieu anjing. Susu murni. Lain. Iklan cengek. Lain. Iklan ieu tomat. Lain. Naon sih? Kopi ABC. Nah, bisa gitu. Kan ABC. Oh, heeh. Heeh, bener anjir. Heeh, bener euy, jago ah si eta aing. Oke, aing mikir heula nya. Yo, gajah naon anu sukuna dua? Gajah Anu sukuna dua naon? Sukuna dua. Heeh. Suk iya gajah gajah nak keur gudang. Lain. Gajahna keur teu nangtung. Lain. Iya. Naon cing? Jago lah bere beng-beng ku aing. Anjir. Telepon siap. Sok, tak jawab heula naon? Gajah. Sukuna dua. Sukuna dua. Heeh. Gajah teu bisa leumpang. Lain. Oh, gajah nu ieu nu kacepet ieu tah. Naon? Kacepet panto. Lain. Gajah keur calik. Lain. Taluknya kisah tarabanya. Sok taluk taluk. Gajah keur keprok. Nah. Emang gajah bisa ngeprok? Bisa eta na kartun. Carana? Na kartun. Ah, lulus paling. Ya, urang eta tebakan deui. Hayam naon anu naon ya? Hayam naon isuk-isuk tara korongkongok. Naon? Kerongkongok. Kerongkongok naon kerongkongok? Atau naonnya? Kongkorongok. Eta eta. Ayam naon? Ah, Isuk-isuk teh kongkorongok cenah ka. Oh, hayam nu teu nginum. Lain. Hayam dipeuncit. Lain. Hampir bisa dong. Hampir jadi. Bisa. Oh, hayam nu ngadahar batu. Lain. Hayam peureum. Lain. Naon? Hayam paya tuh dan paya tuh. Bisa kena kerongkongok. Kerongkongok. Kerongkongok wae kongkorongok. Kerongkongok. Heeh, ka bener ka hayam paeh euy. Hayam paeh mah bisa euy si eueuh geus paeh da Geus paeh. Geus digoreng Biasa, ka urang. Heeh. Edi ka? Aya ieu. Sok. Jangkung heuh. Warna biru. Bisa leumpang. Tebak. Slenderman. Lain. Avatar. Lain. Naon gitu? Coba kan Jangkung biru bisa leumpang. Batman. Lain. Jangkung biru bisa leumpang, jangkung biru bisa leumpang naon anjir? Naon euy? Bisa leumpang jangkung biru nah. Naon dulu? Biru. Bisa leumpang naon ya? Biru bisa leumpang. Heeh. Naon? Naon euy? Halo? Halo. Euy. Jelema we keur leumpang. Teh biruna naon? Eh, biru. Ya makan baju biru. Oh. Iya. Heeh. Kaca naon anu nyeri? Kacabok. Anjing, jago. Ah ganti deui lah anjing. Heeh. Lah eta kaca ucingan ya kaca-kaca naon anu berat. Berat. Heeh. Kaca ieu. PT Saringan Gajah. Lain. Kaca hotel berat. Lain. Panggul. Lain. Taluk, taluk. Taluk sok. Taluk. Kacalikan gajah. Oh, heeh. Berat. Aduh. Kalau yang baru saya tuh. Kena, kena. Yang ini teh angin ngeunah nya anjing. Nah, ini Ya, lauk naon anu bisa ngapung. Lauk naik saya apaan? Lain. Lauk sarden, Lain. Lauk pauk. Lain. Naon atuh? Lauk Indosiar atuh. Kumaha? Da bahasa teh aya lain iklanna. Lauk Indosiar bisa ngapung. Oh, heeh. Oh, nya hibur jauh nya di ngalewatan sawah. Oh, bener. Ya, bener we. Susu naon? Anu matak jadi beunghar. Susu Real Good, Lain. Susu Indomie. Lain. Susu ibu. Eh, cewek berapa? Lain. Tahu? Lalu Lalu Susu beruang. Nah, susu beruang. Kan beruang. Oh iya. Gitu anjing. Heeh. Bener. Ya, urang nya deui. Buah naon anu sok resep ku lalaki? Buah Buah bahenol. Hmm? Buah bahenol. Heuh, anjing jago eh buah Yo, naon. urang boga di buah anjing. Naon sok? Buah naon sok ngacok. Buah kobra. Kobra. Naon buah naga? Lain. Naon tuh? Buaya anjing. Nih, buaya. Bahaya anjing Oh, iya, ngacok bener. eta. Buah buahaya macok. Heeh. Aon anjing macok mah orai. Eta buaya mah macok. Heuy, Iya, anjing nanti. Dirasa tapi eueuh naon. Tah angin ieu. Heeh, anjing naon coba angin ya. Angin sawah ieu. Kunaon? Kunaon asi jeung aqua ngeunah nang di dinya. Hah? Kunaon asi Asi? Asi Asi? Ja, asi Heeh, kunaon? jeung aqua ngeunah diminum. Heeh, kunaon? Apa tuh? Oh, kunaon? Naon? Selalu dina gunung dua. Selalu dina gunung mah atuh. Gua sinyal tuh di gunung. Cai aqua. Kunaon cai aqua? Teu ngarti aing mah. Geus lah, geus lah kari. Aing teu ngarti aing naon asi jeung naon cenah. Jeung cai nya. Ah, teuing aing mah. Asi naon atuh aing mah. Asin meureun. Asi. Naon deui nya? Yo. Diuyuk otak seger naon. Marjan. Naon? Apa tuh? Teu. Rawegan. Yakin anjing rawegan. Heeh, nu paedognya. Sok ngomong we, ngomong we. Ah, eueuh kita nu paedog mah ya geus sangka cau. Aya nu tukang saha? Ieu Nu mah. CJ. Nu CJ. CJ. CJ mah teh atuh. Aduh, anjir ih aing. Rawan. Gitu atuh. Geus lah tam cingan sare we yuk. Gimana? Sare. Sare we. Nah, geus awak ah.